Oh, arek atuh harus kuat bolong sih kaborosotan. Tadi. Kok kau siap? Aduh, ini ngeunah kieu manggih kopi karek balik ti sawah. Kuat mantap kieu ya doh. Pak. Naon mah? Kakaraeun ti isuk can ngocor cai Pak euy. Sasarianeun. Teu teu ngocor makaning teu boga jang nyangu tuh cai et maha. Aduh, urang capek atuh karek balik ti sawah ieu teh. Buru atuh pangalakeun sakedeung mah. Oh, atuh urang cokot ember. Ah, sok buru. Ah, mahi ember dua ember ge jang nyangu hungkul mah. Bukan teh ngocor cai pake teh ngocor aduh. Oh, walungan saat anu mah euy. Udah kieu tidak mah jarang nyerokot cai ka dieu, jarang nyarareseuh ka dieu. Oh, teu cai nyusuk ge teh diarurus tidak anu mah. Lobang teu barutuh. Tuh, itu baheula mah cai nyusuk aya pancuran ieu teh. Pantaran aya ieu anu mah cai jepam, jadi teh diarurus anu mah. Tuh we. Batara kadar ieu ka cai ieu anu mah. Paling ngaributuh kieu teh sakalian kakara di teang ka dieu, ngala cai ka dieu. Tuh, caina pika herang kieu tuh. Da baheula mah ngarinum teh ka dieu atuh ngarala cai teh dipake nginum ieu teh. Pantaran anu mah geus teu diarurus, cul we. Asal mah nu nyareseuh ge di dieu ya geunaheun. Nu marani naon. Sudah ngagencelang kieu teh da mah asli cai nyusu ieu mah. Terus ah, pinuh ieu ge loba lah. Aduh, aing kadung teu mah rancatan aya pada geunaheun ditanggung. Dijingjing barepo tidak jalan ge nanya. Masalah jalan ge tuh enak mah nu ngurus. Terus teh baru tuheun atuh. Aduh, ripuh euy. Nanyak aduh. Aduh, hayang cai herang teh mah. Jadi ripuh. Jalan ge ah. Barala deh. Jadi urus deh mah. Ah, ngareyeuh deui ah. Nah, tereh nepi. Wah, tuh 6 kiloan. Oh, oh. 6 kilo. Larawan jadina 6 kilo teh. Lah 12 ribuan lah. 15.000 atuh nih 12. Lah, waduh buru lah. Eh, meni riweuh rek ka mana atuh? Ya, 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 jangan ngisi ngisi kuat lah. Jeung riweuh yang ngisi. Oh, oh. Aduh, nuhun. Oh, oh. Riweuh yang ngising sagala. Alhamdulillah ya nepi ya. Aduh, pika dua kali eureun ya ripuh. Ah, si keburu dipake caina ya butuh pisan meureun. Haram jalan sia goblok. Ampura deh, ampura deh. Kabaraha kitu. Wah, ampura. Sia. Kok terus wae yang kono. Kentian teh goblok sia teh ka ditu. Lah, dewe ka ditu atuh, kuat terus wae yang kono. Goblok sia sia teh jauh. Wah, tadi aing ti lebak. Tadi aya kene teh bae atuh teh. Wah, kieu goblok goblok kitu mah teh. Lah ya. Lah, bae tuh tamparkeun we lah. Ramjana sama. Urang rusuh. Goblok tuh ti ditu ti walungan sia teh. Oh, kan bae tuh ngalah dewe da urang rusuh yang mono teu kuat teh. Goblok sia teh cing lah, goblok ke sisi naon sia teh. Oh, apa dulu biar kan teu kuat yang mono rusuh aing mah Jauh jauh goblok sia. Tuh ka bantu goblok lah. Oh, arek atuh harus kuat yang mono suka borosotan. Goblok sia. Kok kau sia? Goblok. Tadi mah haram jadah. Aing teh urang capek-capek jauh ieu teh. Saya nepi ka besok kieu goblok. Tuh kieu atuh saya mah teh. Kumaha atuh udah bisa dipake. Ya teh jangan ngejo saya teh. Tadi mah goblok. Tumpang teu. Bae ah ieu mah jang gegeroh we ampikeun ah sakieu deui ge.